Midang deui, medar deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan ku bidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun tiga lurah 101,5 FM Radio Dahlia dina jejer carios si Konceleng Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia kaayaan di markas company parantos tiasa kaungkulan deui ku pihak si Konceleng sareng anu sanes-sanesna. Samantawis Tuan Van der Len sareng Tuan Van Bos tos ajal pati di atanapi adu tembak sareng Sinyoh Rosman. Urang lajengkeun serial Si Konceleng dina jejer carios Si Konceleng Manjing Karengkeng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia, urang tinggalkeun heula kaayaan di markas, caturkeun mangsa wanci peuting ngalimpudan alam. Akhirna kibuyut karang tepi ka lembur Mekarjati. Malah ku cara ngakukeun dulur prawira, nanyakeun di mana pernahna kulawarga prawira teu burung nyaho, di mana cicingna pamajikan jeung indungna prawira. Wanci beuki peuting kaayaan muwuh simpe. Pangeussi lembur Mekarjati geus aya di jero imahna masing-masing. Iwal ti papaes peuting anu kadenge di sarada marengan karena rengka kahirupan sakumna insan anu magelaran di pawenangan. Di antara beleg-begna peuting di lebah tempat anu poek, kibuyut karang ngawaskeun ka lebah imahna prawira. Hatena noroweco ngomong sorangan. Jana-jana aing teu bisa langsung males ka nyeri ka Si Konceleng. Ku cara bisa maragatkeun jiwana indung jeung pamajikan si prawira anu cicing di eta imah geus dangtu si prawira katut Si Konceleng oge bakal nyerieun hate. Bongan maneh sia Konceleng. Indung jeung pamajikan si prawira kapaksa kudu dipodaran ku dewek dina peuting ieu. Kalah kumaha oge moal aya ampun deui sia. Kitu kaayaan hate kibuyut karang dina waktu harita. Sedengkeun anu aya di jero imah harita Arumsari jeung Ambuna Wangsih keur guntreng ngobrol. Pang-pang nama kajurung ku hate anu bungah jeung bagja. Sabab beja geus katarima yen pihak company kasoran. Dina harti pihak Si Konceleng saparakanca aya dina kaunggulan. Ari ambu mah ieu teh bet ku kebek hate, ku rasa kabungah jeung kabagyaan nyai. Sabab beja ngeunaan unggulna pihak urang geus tepi ka dieu. Urang sakuduna manganungunkeun ka Gusti Nu Maha Suci pang-pang nama eta jang Konceleng nyaan rarancangna asakna kerana nyai bisa dilaksanakeun kalawan lancar dina waktuna. Kumaha nurutkeun beja salaki hidap teu nepikeun ka tatu nyai. Arumsari neuteup ka Ambuna Wangsih teu lila terus ngawalon. Numutkeun nu nyandak wartos ka dieu mah tesawios-wios ambu. Alih mah wong ieu keneh oge upami teu aya pamengan mah tangtos maruli deui ka dieu pangintenan. Oh nya syukur be atuh ari kitu mah. Satadina mah ambu teh salempang anu lain di kieuna ingis ku bisi salaki hidap nepikeun ka ngaranapan cilaka. Tapi tetela salamet geuningan. Nuhun Gusti anu agung. Mudah-mudahan beti ayeuna kaharep mah company teh ulah make jeung daratang deui ka dieu. Ambu mah teu tenang hate ti tadi keneh oge. Nu dihariwangkeun teh bisi pihak urang mundur sokomo nepikeun ka tumpur mah. Naon anu diselempangkeun ku ambu sami sareng abdi. Malah abdi mah bet aya pikiran anu lain-lain ambu. Mohon maksa teh kumaha nasibna si Utun jabang bayi anu dikandung upama nepikeun ka ditinggalkeun gugur kuna jadi bapakna. Abdi mah bet moal kiat
nyorang ieu laku kahirupan paginten ambu. Nanging tetela dina seusehanana pihak urang aya dina kaunggulan geuning. Ki Buyut Karang anu aya di luar katingali harita mentangkeun kakuatan batina dina ilmu panyerepan. Jago kolot saperti Ki Buyut Karang tangtu be henteu ngan ukur mampu dina hal ilmu bela diri hungkul, tapi oge ilmu anu sejena. Ayeuna ku dewek bakal disarekeun dah pamajikan jeung indungna si Prawira teh. Wayahna Prawira si laing kabeh jeung si Konceleng suka-suka di markas lantaran aya dina kaunggulan. Tapi dina penting ieu pamajikan jeung indung si laing bakal ngalayang jiwa di podaran ku dewek. Daguan sia kalah kumaha oge kudu molor tah anu aya di jero imah teh. Ki Buyut Karang nyidakepkeun dua leungeunna. Panonna neuteub seukeut ka lebah imah Prawira. Bibirna katingali geger nyeman. Ambuna Wangsih jeung Arumsari anu keur gunteng ngobrol bet ngadadak jadi ting kerelek heuai tanda tunduh hayang sare. Ambuna Wangsih anu kadenge harita nyarita. Nah kunaon ieu teh bet jadi tunduh kieu ambu mah nyai. Ieu pedah teh geus tenang kitu. Lantaran pihak urang aya dina kaunggulan. Aduh nyaan tunduh ambu mah duh. Aduh teu kuat. Aduh rek mondok heula ambu mah nyai teu kuat ku pitunduheun ieu teh. Arumsari oge sarua deui ngarelek heuai terus ngamalon. Sanes ngalelewe ambu. Abdi oge sami bet ngarelek heuai kieu. Duh sareng teu kiat ku pitunduheun ieu teh. Mohon abdi oge sami bet oyong mondok ambu. Duanana terus tinggoloyo arasup ka jero enggona masing-masing. Ari sup ka jero enggon, ari terus salare be bangun anu nikmat pisan. Ki Buyut Karang ku geter kakuatan batina bangun anu geus nyahoeun. Upama anu aya di jero imah teh geus pada salare tibra. Nyerengeh seuri sorangan bari biwirna gegernengan. Geus molor tibra tah mangluk anu aya di jero imah teh. Ayeuna waktuna di podaran sia ku aing. Rasakeun ku maneh Prawira, Konceleng, kumaha nyeri peurihna ulah warga di podaran ku aing. Puas hati aing dina penting ieu. Sanajan teu bisa males ka nyeri langsung ka si Konceleng oge. Curingkang, keteuyeub, lengkah-lengkah suku Ki Buyut Karang teu nimbulkeun sora, layan beuki lila beuki deukeut ka imah anu dituju. Malah jalana oge nguliwet jalan ka tukang henteu jalan ka hareup. Sanajan panto tukang ditulakan, tapi jago kolot saperti Ki Buyut Karang tangtu be henteu kudu ngarasa susah pikeun ngabukakeun panto tukang. Ngan ukur nyurungkeun saeutik ku leungeun katuhuna. Tulak panto langsung mecat. Reket, bray, panto harita muka lalaunan. Ki Buyut Karang ngalengkahkeun sukuna lalaunan asup ka jero imah. Nuluwih ti heula ditingali teh kalebah anggona Ambuna Wangsih. Ki Buyut Karang nyerengeh seuri sorangan ningali Ambuna Wangsih ngaringkuk sare tibra. Ieu awewe kolot teh indungna si Prawira beureunan. Modar sia dina penting ieu. Indungna anu kudu leuwih ti heula diala ku diri aing sia. Rasakeun maneh sia Prawira nyerina hate ditinggalkeun ku indung anu dipaehan batur sia. Cukup pusakali neungeul basirahna geus pasti bakal pencar langsung pae saharita geurang. Moal aya kasempatan pikeun ngaluarkeun sora saeutik-eutik acan sia. Ki Buyut Karang harita museurkeun tenaga lapisan kana leungeun katuhuna. Ki Buyut Karang boga kapastian ngan ukur ku sakali neungeul ku leungeun katuhuna anu dieusi ku geter tenaga lapisan. Geus bisa dipastikeun Ambuna Wangsih bakal bencar sirahna tur langsung ngalayang jiwa. Eta ijiran teh memang teu salah. Ki Buyut Karang kawilang jago kolot anu ajen tahapan pangartina ukur beda salapis ipis jeung si Konceleng. Sok sanajan ayeuna ngaranna pantatu di jero, tapi pikeun ngalaksanakeun maksudna nyata ngabencarkeun sirah Ambuna Wangsih anu keur sare tangtu be lain pagawean anu hese. Wayahna maneh dipaehan dina penting ieu ku dewek. Bongan anak maneh si Prawira jeung burukna nyata si Konceleng mangrupa panghalang kana tujuan jeung cita-cita dewek. Rasakeun ayeuna kumaneh kumaha ngeunahna sirah pencar terus ngalayang jiwa. Ki
Ki Buyut Karang beki ngadeukeutan ka Amuna Wangsi. Sedengkeun Amuna Wangsi anu memang aya dina pangaruh ilmu panyerepan Ki Buyut Karang teu usik malik sare tibra nakeranan. Tapi nya kitu, kahayang jeung rarancang Ki Buyut Karang teu bisa jadi kanyataan. Sabab harita di lebah lawang enggon aya nu ngajanteng nangtung ngawaskeun ka dirina. Ranjung kaget anu lain di kieuna Ki Buyut Karang. Sabab eta jalma teh taya lian ti si Koncleng. Ki Buyut Karang kekereuceuman sababaraha kali bisi ngan ukur ti tinggalian. Tapi si Koncleng kadenge harita nyarita. Ulah nyieun deui kasalahan nu bakal nambahan kana dosa Ki Buyut Karang. Kudu sadar, yen tindakan anu ayeuna bakal dilakukeun ku Ki Buyut Karang teh jelas salah. Sabab nu ngaranna laki sajati jago anu sajati piraku. Make jeung tega nandasa jeung binasa ka jalma nu keur sare tibra. Katambah pangawak awewe. Dianti eta aya dina pangaruh ilmu panyirepan. Mun kuring mah era Ki Buyut. Moga Ki Buyut Karang masing sadar karena ieu kasalahan. Ki Buyut Karang mundelik sapasang panona ka si Koncleng. Lamun sekongang mah hayang leg-leg we jirim si Koncleng dina waktu harita teh. Hebat mah de Koncleng. Ayeuna datang ka dieu pas dina waktuna. Dewek rek ngalaksanakeun tindakan. Memang hebat mah de Koncleng. Tapi si Buyut Karang geus kagok berontok ka palang jarambang. Maksud dewek dina penting ieu kudu laksana deuleu. Jadi maneh montong ngahalangan sia. Tang tube kuring bakal ngahalangan. Sabab antara kuring jeung Prawira katut kulawargana geus katalian ku kulawargaan anu henteu bisa dikumbah deui. Wayana kitu jelas kuring bakal ngabela tur moal ngantep upama aya pihak anu bakal nandasa ka kulawargana Prawira. Ki Buyut Karang muncereng sapasang panona. Deungeuna harita meta keukeuh diarahkeun kana sirah Amuna Wangsi. Tapi si Koncleng tang tube teu bisa ngantep kana tindakanana. Leungeun katuhuna harita meta dibarengan ku ngacorelat luncat. Corelat. Jeung, aduh deus. Dalig jeung. Ki Buyut Karang ngadalig deung mundur ka tukang sababar lengkah. Jeung. Ki Buyut Karang luncat muru kaluar imah bari nyarita. Lamun memang masih kena hayang ijen jeung dewek sia. Coba-coba ayeuna urang teruskeun tarung di luar sia Koncleng. Dewek masih kena sanggup tarung jeung si lain sia. Kaluar sia. Ki Buyut Karang memang ngarti sanajan dirina maksakeun maneh ngalaksanakeun kahayangna, tangtu si Koncleng bakal ngahalangan. Sanggeus aya di luar imah Ki Buyut Karang jeung si Koncleng pada parancuh dina tangtunganana. Dua teutepan bantrok. Ki Buyut Karang geus teu malirik deui kana tatu di jerona. Srog harita ngabangun pasangan. Koncleng, dewek masih kena tacan ngaku eleh jajaten geuleuh. Urang teruskeun ieu tarung. Can aya kapastian saha nu ngajampana jadi bugang sia. Ki Buyut Karang, kuring nyarankeun sakali deui. Kahirupan nu ayeuna keur dilakonan ku urang teh sakuduna dinuhunkeun. Hirup kudu pinuh ku panuhun. Daya deui anu pangmahalna pangaji di ieu dunya kajabati diri. Sapasang panon jeung awasna ku urang moal make daek ditukeran jeung gunung emas paribasana. Sabab naon hartina gunung emas upama panon urang teu ningali. Sabah dieu urang kudu sadar Ki Buyut. Salah jadina upama urang nekat hayang ngadu jiwa dina mangsa tarung ijen jajaten. Sabab ilmu bela diri lain keur silih petik-patik, tapi keur ngabela diri upama aya jalma nu rek binasa. Sabab urang nyaah ka diri titis waris ti nu maha suci. Kitu tah Buyut Karang. Ki Buyut Karang ngahegak napasna. Sepasang panona mun cereng teu lila terus nyarita deui dina sikep anu garang. Montong make jeung mamatahan sagala rupa si lain ka dewek sia Koncleng. Dewek leuwih kolot badan di lain. Dewek leuwih pangalaman badan di lain. Wayana kitu geura saya gad diri pikeun ijen jajaten deui jeung dewek deuleu sia. Urang tangtukeun saha nu bakal jadi bugang di patempatan. Si Koncleng narik napas panjang. Memang geus henteu bisa ditawar deui kajadian anu bakal lumangsung dina waktu harita. Tarung ijen jajaten geus pasti bakal lumangsung. Aduh, nya ari keukeuh kitu mah karep jeung kahayang Ki Buyut Karang teu naon. Anu ngarti bisa rengsena urusan teh meureunan ku cara tarung. Padahal ceuk kuring mah eueuh untungna. Nu diteangan ku urang teh apan kasalametan lin.
jadah ya kalau ngocoblak terus ya siga bikang we tadah ya Karang harita maju naraja. Sanajan nya nyandang tatu di jero, tapi panarajang ti jalma seperti Ki Buyut Karang tangtu be ngabahayakeun. Si konceleng imbangan kana panarajang lawan. Nu tarung antukna tepi kalebah buruan imah. Nyampak dirinya Birawa si Banteng Karoban. Laraswati jeung Prawira ngabandungan kana lumangsungna eta tarung. Birawa si Banteng Karoban kadenge harita ngagero ditujukeun ka si konceleng. Wah, Kang Konceleng. Mokona mangulah dibere deng ampun ngayana makang nista maja utomo Kang mokona masih Buyut korang dia mudu dielekeun manehna mudu rubuh Kang ngendong dibere ngampun ngatawa di sempetan deui lumpat ngayana makang ngayo Kang paehan ge Ki Buyut Karang nguras tanaga jeung pangartina tandangna beuki garang jeung bayangan. Tapi si konceleng memang lain lawan-lawan enteng. 2 kali bantrok kekuatan Ki Buyut Karang anu kasoran. Sanajan nya ayeuna masih keneh mampu narajang, tapi kaayaan Ki Buyut Karang memang dipaksakeun. Uguh napasna rarenghos jeung dada karasa nyeri alatan bantrok kekuatan jeung si konceleng. Tatu na di jero masih keneh tacan pulih. Bantrokan kekuatan ngaliwatan leungeun masing-masing anu pada dieusi ku geter tanaga lapisan geus teu bisa disingkahan deui. Gedas. Jari jeug, dalik jeug. Si konceleng jeung Ki Buyut Karang pada ngadalik jeung mundur ka tukang kadorong ku bantrokan kekuatan. Ki Buyut Karang beuki ripuh napasna, katingali ngahegak bari jeung sumengir nahan ka nyeri. Srok, rakadak. Buyut Karang ngawangun sikep dina elmu pamungkasna. Bangun anu geus nekad hayang tutumpuran. Ceuk pikirna, lamun teu si konceleng anu ajal tangtu manehna atawa duanana pada rubuh ajal pati. Si konceleng oge ngarti kana kaayaan. Ki Buyut Karang sanajan hidem tatu di jero, tapi tetep kekuatan sapinuhna dina ilmu pamungkas seperti kitu bakal ngabahayakeun pikeun jiwa si konceleng. Oge gancang manehna ngabangun pasangan. Sikep dina ilmu pamungkasna nyaeta panca braja tunggaling alam. Ki Buyut Karang narajang dina kekuatan sapinuhna dibarengan ku ilmu pamungkasna. Si konceleng mapag datangna kekuatan lawan. 2 sumber kekuatan bantrok geus teu bisa dihalangan deui. Dua geus. Jengkang, gebut. 2 badan pating jarengkang ka tukang lir upama nu dibantingkeun ku kekuatan anu rosa. Ki Buyut Karang agedebut paring lemah teu jauh ti tempatna Birawa si Banteng Karoban. Sedangkan si konceleng geus rek rubuh pisan ngan gancang ngacuralitkeun awakna ka tukang terus napak deui dina lemah. Curalit. Sli. Ki Buyut Karang nyobaan harita ngoneel di hudang. Tuurna karasa nyorocod, titingalian teu paruguh. Beukeur mah wanci peuting deui dina waktu harita teh. Ki Buyut Karang memang geus beakeun tanaga, eueuh deui kakuatan pikeun ngalakukeun panarajang. Dina kaayaan saperti kitu, Birawa si Banteng Karoban ngalakukeun tindakan anu di luar dugaan sarerea anu aya di dinya. Manehna ngagajeleng kalebah Ki Buyut Karang. Geus teu bisa dihalangan deui. Leungeun Ki Buyut Karang kenca katuhu dipotong-potongkeun ku Birawa si Banteng Karoban. Kadenge sorang ngabletakna tulang leungeun, semet siku dituturkeun ku sorang ngagero panjang Ki Buyut Karang lantaran nyeri anu kacida. Gerak, beletak. Ki Buyut Karang geus rek diangkat ku Birawa si Banteng Karoban. Maksudna mah rek dibantingkeun di perenan jiwana. Tapi si konceleng ngacorelat luncat. Nyaho-nyaho geus aya di gigireun Birawa bari terus si konceleng nyarita. Hop Birawa, ulah diteruskeun eta tindakan teh. Akang teu panuju binasa ka jalma nu geus teu walakaya. Hop. Birawa si Banteng Karoban ngareret ka si konceleng bari ngarahuh si ganu hanjelu terus nyarita. Lah Kang Konceleng mah halangan deui ka uing euy. Ngapanan geus jelas ngeta si Buyut Karang teh jalma anu jahat Kang. Muduna geus ngulah dibere deung ampun Kang.
Kumuing kagarak dimotongkeun leungeunna ngayeuna sirahna anu bencar. Ulah halang-halang uinggang mokonya magang. Si Konsleng neuteup seukeut. Birawa si Banteng Karoban ngabalieurkeun beungeut teu wanian bantrok paneuteup jeung si Konsleng. Ku akang moal dihalangan eta tindakan teh Birawa. Asal entong wawuh deui jeung akang. Sok komo upama ngaku dulur atawa lanceuk ka akang. Sok. Perenan jiwa Ki Buyut Karang sok. Ngan ayeuna keneh akang bakal ngagurataneuh teu wawuh jeung anu ngaran Birawa si Banteng Karoban. Sok dipaehan mah sok. Sok dah hadinya sok. Wah, Kang Konceleng ngambek Kang Uing euy. Ulah mondotor gitu atuh Kang. Yarek mah ngeunteu neon-neon apina ulah bari ngejeng mondotot Kang. Kang Konceleng ngambek ka Uing ya. Mokona mah ngarek teu meunang mah Uing moal ngarek maksa. Mokona mah ngomongan ka Konceleng ku Uing ngarek diturut Kang. Mokona mah digugu. Ulah ngambek atuh Kang. Lamun nurut ngagugu kana omongan akang, anu harti Birawa bener ngajenan ka akang. Artina urang teh dulur. Sanajan nya Ki Buyut Karang jahat jeung deleka ka urang, kaayana geus eueuh daya. Salah jadina upama dibinasa, malah lain tindakan lalaki sajati binasa ka jalma anu geus tanpa daya. Uing ngarti Kang. Mokona mah Uing ngarek nurut. Napina Kang Konceleng ulah mondotot Kang Uing atuh Kang. Mokona mah Uing moal ngarek neruskeun tindakan mokona mah. Si Konsleng tetep antep ka Ki Buyut Karang anu katingali muringis nengirnahan ka nyeri. Dua leungeunna ngulapes ngaplek lantaran potong semet siku-sikun. Wargi Dahlia waktosna parantos tanya kapan deui wae. Cag atuh urang ngecagkeun deui serial si Konsleng dinten ieu. Jalaran kauger ku waktos geuningannya. Insyaallah enjing urang lajengkeun deui kumaha salajengna ieu jejer carios. Pamugia sadayana teu janten gantung dangun. Kan insyaallah masih kena aya dinten enjing. Pamugia urang sadayana dipaparin kesehatan yuswa anu panjang, kanikmatan anu sakitu ageungna ti Nu Maha Kawasa. Syukuraneun urang sadayana. Insyaallah enjing tepang deui. Atuh sim kuring dinten ieu Punten Meri undur pamit haturun kana sade parahatosan hapunten samadaya kelepatan wilujeng kantun kasadayana permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio Panteng Dahlia enak-enak lenggamnya Dahlia. Prung go goyang. Wargi Dahlia cag heula urang cagkeun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Konceleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.